Wah, itu lawan aing tuh. Ngadukeun hayam ya si jago ya. Hei. Ayo kawan ya wes ya ngadu jeung jalu aing ya. Ayo, naon taruhana? Taruhana lamun ele hayam aing jeung sia, lamun ele nu sia jeung aing. Ayo, siap. Mak, lapar. Lah, tong minum we sing seubeuh. Agradukeun. Ya. Mamang tayang saleh siap dikawinkeun sesuai perjanjian. Tadi cek mamang cenah nu eleh kudu dibikeun. Pan hayam aing teh eleh ukur kabur doang isi jalu. Nyao bisa dikencay ku tiluan. Oleh rek sia ka aing teh nya aing teh cimandek kieu ge. Ye cenah jurus aing. Si kangkang, si kenewa, buat sarang-sarang, sapu inyu, sapu jagat, sapu lidi aya aing. Teu percaya aing nu kadar itu. Si hendak nguju kesaktian aing lain sia ngalele ka aing. Dar. Hush. Ayeuna sia hiji deh, hayang di mana saya ayeuna? Hayang di dieu? Apa hayang di dieu? Sok sia ayeuna jangan lawanan aing. Macem-macem sia ka aing. Hayu jeung aing di dieu yo. Ngadu hayam eleh tapi menang. Nang macam-macam ka Jawara Cimande. Untung saya buka dunuan Jawara, jadi lagi saya menang bae ayeuna jeung aing. Mang, maghrib salat Allah yuk. Sia nya aing ge maghrib, ceuk sa Isa. Gak urusan we sia kitu salat. Macakan aing. Masya Allah. Ning molor aing we mah. Ya.
Oh, duit. Berapa? Campur. Gitu. Lah entong aya naon? Mak ya beas. Wah, bias ya. Daang aing ya. Lah entong menang beas di mana? Kebeneran ya emak lapar. Manggi duit mak satalen di pasar. Terus ku Ahmad dipesakeun beas. Hei, koya. Penting eta sanggup geura pasak ku sia aing lapar ya. Lah nak dikejo ku naon suluhna ge eueuh. Aya ge lalaki nu ngalah suluh. Ah, aing lapar mah lapar we. Ku sange kudu ngalah suluh mah. Pan kudu sia nu ngalah suluh mah. Ku sange aing kudu apruk-aprukan ka gunung mah. Nya lebaran metuk. Ning iya balin ku aing. Ye suluh ye loba ye. Enak mas. Menang aing suluh ya. Suluh tak, udah nyangu, buru. Sia, kan mah loba tah, kudu ngalahin ka jauh. Aing lapar di kamari, enak ae sang we. Nah, itu mah ya. Tadi bapak tuh.
Pedang mak. Lah, tong aya naon? Mak, doakeun uing nek ngusep. Sugan menang 1 liter 2 litereun mah. Dedeh teuing tong, leutik-leutik geus inget ka Inung. Jung ka ditu didoakeun ku emak.